Sia mah duit bae. Aing tacan gajihan. Ih, gajian. Gajian. Mun. Naon? Aing mah nyeri hate. Berarti pun anjing. Teu nyaho lah aing parusing aing mah. Ih, saya menek curhat itu jelas. Kuat kuat. Geus kitu doang meureun. Ih, Iran. Asli kebombong. Nah, teks lagi gitu dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek naon sia ka dieu perut? Hayang kenalan jeung cewek. Nek naon sia kenalan? Oh, gawe. Eta teh jeung si geulis. Sia mau martabak henteu ka dieu na. Pohoan aing teh boga duit. Boleh lah ka dieu teh sia nganjang teu mau naon bisi beureuh teh ku aing. Sia mah kitu ka aing. Sebenarnya. Neng, balik kenalan. Ih. Saha namina? Muna. Ari ieu anu setas dia bebetul. Iya iya. Neng, saha namina? Muna. Ari is anu Neng, bunga saha? Muna. Kat, kat. Kat, kat. Woi. Neng, anu. Saha namina? Muna. Ari ieu teh anu ieu teh nu sarta sasih. Eta sih. Don. Emos. Mana mah? Ayo bos ya, haling ayo bos. Ayo namina saha? Asule. Sia arana mah Sule be. Hayang doang na film tage ku perut. Kok ajak aing bae sia mah? Ya, tage sia ku perut. Teu pantes sia maran Sule, ai papanjang sia Sule naon jeung? Sule Sulaiman. Sulaiman. Ari sia keur naon di dieu? Aing dieu pas akan akan naon. Oh, ari sia keur naon di dieu? Aing dieu papanawan. Lain papadangan dusun, pamandangan. Pohon aing. Pengen adi semua ya. Ih, lain adi semua cenah. Sama papadangan. Ih, ih. Sama candar meureun. Pas amat eh. Aing. Aing kemana? Mau, oh, ini atasnya nyanyi itu semua. Ih, kumaha nya? Mau, oh, ini atasnya di itu semua. Jangan, jangan. Geura bae kuing kapanggih dia irung. Bebak dia kuing. Bunga dia kuing. Kan om kentop dia kadenya. Mantap di kentopkeun kuing. Baku ih kuing. Ayo, itu bola duit nanya. Ayo gawe kunaon. Ayo pohonnya. Itu itu. Isinan isinan jatuh mah. Ayo latihan nih kota dan ini. Oh, isinan si Acong mah. Wah, ini wah. Nomor WA geus beunang. Geus tinggal sukses. Jelas.